Rek nau sejak partai ngarona aing ka imahna nya. Siga nama pasya deui jeung pamajikanna. Anjing, pamajikanna teu da cerewet anjing siga pamajikan aing anjing 11-12 pokona mah lah. Duh, kamana ya si botak diarep-arep ya tadi? Kara resep pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo teman, ada apa kamu teh? Ngarawan saya. Kara resep pisan, si teu botak si mana heula atuh? Kunaon sia par? Amak-amakan wae pagawean teh. Sia meni harese di geruan teh tadi teh. Ya, dengekeun kumana? Kuduna mah teh bersyukur aing datang ka dieu teh. Aing jauh-jauh anjing teh ditukar dieu sampai ka teu ongkosan. Ojek kita mayar anjing. Duh, anjing meni itungan ku saing ka CS wae sia teh. Eh, jaman ayeuna mah hirup ku itungan, par. Geus ah, ulang ngabelatuk wae. Rek naon par mana ngagoreng urang ka dieu? Heeh, le, urang teh rek curhat, euy. Eta masalah pamajikan anjing. Yur aing. Ah, siapa curhat jeung curhat atuh pagawean teh cik masalah lain teu naon masalah lain. Udah emang eta masalahna, Le. Cik. Kunaon deui cenah par? Ngadenge teh ngan pasea jeung pasea atuh pagawean teh. Eh, Le, lain pasea, aing maneh. Lain ditinggal-tinggali, beuki dieu teh pamajikan aing beuki ngedoos ya. Oh. Maksudna ngedol kumaha, par? Paradek digawean gitu. Lain digawean, Le, tapi nanti kedu barang gawe, hese ka nyangu-nyangu acan, hese ka beberes di imah, deket bayat aku di imah, kedu pokona mah. Cik, inget-inget kemana, par, mana boga salahnya, siga nama. Justru henteu, Le, boga salah mah. Cik lah, urang teh rek minta solusi, karena ini rumah tangga dirinya mah, siga teh katanya teh harmonis, jeung daekan, siga teh pamajikan dirinya mah, oi. Kumaha tah carana urang teh yang apa? Cik, cobaan we, nama tuh par, setiap mana rek nita, buruhan atau pemajikan teh 10.000 atau ke 20.000 atau gitu. Ah, Le, sih jadi kebiasaan. Kita setiap aing rek nita teh kudu namprak wae atau kudu bawa duit men aing atau jebol. Eh, aing mana par? Lain masalah ku biasana sia teh. Engke kurangan ku mana jatahna. Pasti getol geus sok gawena sia. Oh, heuleuh ku aing aneh kecobaan. Oh, segera cobaan, perbaikan mana gerwan, seninyan kopi. Oh, tuh. Mah! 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 Kok? Naon si tegan, aing atuh keur istirahat. Ya, Le, cik aing oge calotak ka bae pamajikan teh. Geus, par, sisa bare, par. Ayeuna mah jalankeun we anu dititah ku aing yang tadi. Heuh, Le, siap kurang dititah ayeuna. Mah! Cik panjangkan kopi lah. Cik atuh mikir, nyawa pemajikan teker istirahat. Kerek-kerek kelenyap sare. So atuh par paksa mana teh, cobaan deui atuh, cobaan deui. Siap Le. Mah, sok buru atuh, lagi nyin dua gelas, dan mau lebihkan dua jam atuh. Gak ada yang tadi orang ngomong, gil lah atuh sorangan. Ah, agak guai. Eh, par, nu tadi teh, jalan ke nu tadi teh. Le, poho deui aing. Mah, ye. Buru nyen kopi dua. Manya cebat. Sakieu mah moal mahi, apan kopi lagi dua gelas. Ye, tamahan deui. Tah, mun sakieu mahi. Dua gelaseun. Le. Dua gelaseun nih kopi, buru jieun. Siap juragan, kopi meluncur. Astaga, dim sarwana eta si goblok. Mun sahuluan anjing si botak teh jeung si jebleh. Tunu. Ah, anjing kali itu anjing. Par, kumaha nu meuli imah urang teh jadi teu? Ih, nya jadi atuh me, kan geus janjian atuh mana teh. Kade teh jadi engke teh. Jadi sakadeung deui ka dieu jelemana. Awas mun teu jadi anas itu tungguan. Ih, maneh teu percayaannya ka aing teh, cik sabar atuh. Sakadeung deui ka dieu aslina ieu mah. Masalahna mah sieun teu jadi, urang kan keur butuh duit. Mana ge butuh duit kan? Ya butuh atuh me, mata kurang jadi pelantara oge. Tapi me, hargana kurang dileuwihan 50 juta eueuh. Terserahlah rek dileuwihan sabaraha oge. Tapi lamun hargana cocok jeung nu urang, wayah nanya. Alam, ke maneh mah meunang komisi ti urang.
Oh, Melah, percaya orang mah ke maneh mah, soalnya mah mah tara ingkar dina janji. Ah, lila orang nungguan di dieu mah, geus di imah. Di imah teh loba geroheun, seuseuheun, sagala rek dikosokan. Nungguan di dieu mah, di mimit curug panganten kaburu anakan. Geus ah urang teh lila. Oh, sok tungguan we di imah. Rasa cerewet, teh sanaon. Teng liang wai wahat muhan bohayu anu punya anjing honjak dapar hasim wah ada par cihang muhan di wahan yoh ah ada par imang liang waduk imang mah oh ai ko hanya hanya cing cing yang tai oi ya bau ah sing so ha yang tai kau mian lah ai ya cing No. 金掌掌門口,哎,咋怕,你掌掌的好。 Mana cina jelema nu rek meuli imah teh? Tutungguan ka lila sejak part bener teh cina teh. Jahat sih, oh. Ya, cengeng lai. Eh, Jesme. Yo, rek meuli imah teh aya. Sok ka dia. Yo. Sabaraan pisan. Kok. Acung. Naon, Par? Emang ieu nu rek meuli imah teh? Bisaeun bahasa Indonesia teu? Henteu sih, tapi tenang mah aya urang penerjemah. Jamang. Cing nuhun nahan. Sesae. Me, eta ge jua sabaraha cenah imah teh? Nggak ngeus we, Par. Sesuai penawaran 500 juta. Oh, tiba. Nawarna 400. 400 juta. Aduh. Bejakeun atuh, Par. Teu bisa kitu. Netna 500. Oh. Kok? Geus we kieu ayeuna mah cenah harga bilikna baheula mane sabaraha hargana? Aduh Jafar, geus we tuluskeun 400 juta ah aing mah loba tanya tek-tek bae dieu ka bilik-bilik awak ditanyakeun. Hay, tong, pangti tong, tong, ting tong tong, keong. Ha. Ha. Alhamdulillah. Deal. Ah, iraha kitu tanyakeun mere duitna? Oke, okay, memang mesti ada duit. Nah, anjing. Kita tuh bodoh tadi kan. Cincong-cincongnya.